tempel kudungi alpangi sekar mekar tinggali Parwitesamia Rempel Godo Rempel Godo Sabia pang-pang sekar mekar Hinggali Sarius di tengah ieuweung aya dua denawa jeung batur-baturna anu haja ngajaga ieuweung supaya ieuweung lestari jaen gagang pagaweanna lampi ngajaringan ieu alas amerdayana. Ia dua buta kakasih maruta sarang maruti. Kurang akan? Ya, hadiah. Gumalah di pawangan gadengnya jadi pantrang. Bangun boleh, bangun boleh kasih dia.
tak mana halus tinggal dia. Lumayan diajar kamang Sule. Segala si Aima masuk bajidoran ya segala bajidoran. Kurang karawang teh atau kalau nggak bajidor. Sedikitnya. Oh, kira-kira yang ada orang matroli. Ngaroli seluruhnya kan? Supaya aman lewung tiga lestari. Sekalian orang keangan tutumbuhan saja maning sudah subuh gening. Ah, karena penuaan bini teteh. Ah benar. Artinya lamun di dahar urang pupu cukan itu teteh bakal nyehatkan ke diri urang. Oh, mentak tong dirusak teh lewung teh kieu aing geus usum hujan nya kak. Tah bener. Menang beja cenah lamun dipusir kota mah di mana datang hujan teh datang banjir. Sumuhun komo lamun keur tadina loba miceun sampah sembarangan mah nya kak. Heeh, eta mah pat saluranana jadi we banjir. Nya, kitu ieu urang leuhur. Dolor, dolor, kuring, salamun. Baraya sadesa, kumpul, kumpul. Kumpul, kadulur wing ini ya gitu ah. Nah, aing sia teh beuki. Teu kompak sia mah.
Nerehim angrek aing mah nerehim. Beda selera. Apalan siapa kada lagu teh. Nerehim rehim lagu angrek aing mah nerehim. Lah siapna lagu naon? Aing mah nerehim nagih lagu ihir moyong. Waduh. Oh lagu jaipong. Jaipongan kasir bojong. Jaipongan ihir moyong aduh bro. Tadi. Bro di juru bro di pantau. Bro, bro kita maju. Mana mah hareu wae. Yeh, pokoknya aing mah nanyakeun. Nong diheuyeun anjung. Naon heuri melegum? Beungeun sia jiga cucumu. Ngomong minum. Dari mana mane beungeun singa soknek anjing? Ya si goblok mah. Nah, dengan nemongin kumis ngajeprit. Lain ngahaja. Dia deh nyium kelek pemandikan makan kudari pindah bulu dah ke dia. Kumis bagi jika burit ke sini. Dia bila ada wadani pemandikan mah. Muni nyium. Bulu mumihan. Nilumulahan. Karena yang ini. Bisa aja. Muni kenyot. Nilih jinawi. Siapa kali ini jinawi wae? Jadi pemeran naon gitu? Jadi pemeran naon? Digolok. Pemeran digolok aing mah. Anu yok diboli-boli ku awewe. Uyah mah naon nih aing mah. Lo mending pemajikan ngejok. Dengeng anak aja ngolak. Aing nyaho usaha mah naon wae. Kan meureun nanti dia teh aya aturan da sia teh hirup teh. Bener teh. Hirup jeung batur teh kudu sauyunan. Heeh. Kudu bener hirup teh. Lamun sayang usaha-usaha anu bener. Ya. Yeah. Urang geus kurang kumaha neangan unyaha mah. Ulilingan hidung, ulilingan dia eumeuh-eumeuh pangawean anu ngerowong. Terus sayang dia ngalamar PNS. Anu urang mah yang ngolah ge kan nama teh nya ge. Yeuh aduh. Tuluy. Dan dia buka jenajah orang. Ijazah jenajah. Ijazah jenajah. Yo, bayang. Ijazah le jenajah, buri. Ngalemar kan dia. Aing mah mau ngaile. Gawe nu paling enteng jadi gigolo. Aduh. Cemenang, cemenang. Nu halal ari usaha teh sia. Dina agama, dina agama nerangkeun. Dina amal-amal nu biniat. Niat malapan ada pemajikan tadi saya kafir dengan kusia ya benar lihat nama dengan kusia malapan anak pemajikan dengan etate secara langsung ngaracun ke anak yang pemajikan dengan ilmu mana usaha paling eneng jadi gigolo jengah germok kumane entengna palabah mana modana ya eutik untungna gede dok maneh lamun boga imah bok di lonteng boga kamar tilu ngukun awewe tilu dengekeun heula nya lama masih awe goblok kan dengekeun heula ieu mah lila-lila ya bahan gelu jeung dalangna ieu dengekeun heula kumaneh edan tilu awewe. Bayangin ku dirinya. Terus. Letikna sepina syakwe tilu hulu. Tilu syahulu tilu ratus. Lima sejuta setengah. Sekali tilu opat juta setengah. Dipotong ku biayaan. Nyata biaya nu enteng. Daun. Emen letik jangan nu letik. Suntik krabies. Untung kene tilu juta mah bro. Bener-bener si lainnya ke anak pamajikan. Dengikeun eta teh hasil tina basilan. Karunya anak mane? Tuh. Naon? Naon aing mah hilat teh? Hah?
apaan dilarang ku agama jeung darigama ku hukum nagara teh meunang ku hukum agama pohoning masihan basiran teh heeh juga aing basiran teh nu bijil dina bujur poning sian eh eta mah busiat oh busiat baheungeun anu bau naik tadekeun sangaran mane teh ngaran mane nu bonok nu manya nu bonok ngabok ngomongin oh jadi nu bonok mah kagok kagok anu panjang atuh mohon deui bawa tau cia jadi lamun ngagoroan mane kudu kunaon atuh ngaranna ngaran dino ngaran ti bapa Dinung, dinung. Dinung na inung na ke hinung tere. Hinung tere. Hinung tere na nuni Bandung nuni Human. Nuni Bandung, nuni Bandung. Nuni Bandung na nuni daya kono, nuni barakanyan. Bapak, mana tumpu. Bapaknya tukang kawin, nih. Lain tukang kawin, lepe anjing, jadi. Tukang kawin kan, bapak aing deh. Muda mau makan dan lelaki lah, hulu na, niko bapak aing. Jangan mama, eh. Jaipongan bro lain jaipongan jaipongan kan usah jaipongan mah oh ngasih ada cung no ya waktu udah pancing nyerele ayo mantak dibijikin siat sampai urut nih lagu ah manembangin doang lain ke ya bro apa nurang ke ya tekan ngajaga lumu ya balikan di kanu tadi ya bisi jadi pemadegan pemadegan ya bisi bisi pemenaran bisi ya ulang bener kan kudai wiktina naon tadi kaya urusan beda paham dengan kade lamun sanggara rupa oge urang teh kudu luyup jeung aturan aturan naon aturan aturan tadi agama jeung dari agama apa netak teh dilarang ku agama dilarang ku nagara ya lamun silain hasil tindak itu dibikin ke anak jeung pamajikan eta teh sarua jeung ngaracun ngaracun bakal jadi sumsum jadi balung jadi baga pangawasa keur budakna bakal ngalir eta geuting anu teu bener nah hari do kitu mah ih, amin, amin, anu ngejung mah. Ya, mata keurenan. Montong siapkeun aing. Oh, negeureun, negeureun. Eureun jadi gigolo. Eureun, tapi mendawat nu yang puluh laun deui. Panjang deui atuh waktuna sia teh. Eh, si Uing nanya lamun eureun jadi gigolo kira-kira nu pantes gawe keur maneh jadi naon da kira-kira? Kayaknya ni danang. Tah mending kitu. Jadi dalang. Jadi dalang. Gusti nu ka hiji gusti ieu pala jadi dalang kira kumaha cocok teu? Sok kana urang tes kakawin heula. Eh, kakawin ai dalang mah sok aya kakawin, Pak. Kakawin ngahaluan. Naon kakawin nih? Oh, ieu jadi dalang. Kakawin teh ngahaluan. Naon bedana? Jeung lagu ai kakawin mah biasana teh sok paske bahasa kawing ni. Kawing. Oh. Naon kawing nih? Kawin teh lamun urang lalaki jeung pamajikan sok dikawikeun. Kawin. Ai, teh kawin belegung jeung manjung. Naon kawin teh? Ai kawin teh Jawa kuno. Jawa kuno. Heeh. Naon kuno nih? Ah, mun dia beungeut sial kieu. Ah, jangan bro. Coba kan kakawin hayang ngadenge ai. Kakawin. Heeh. Kakawin naon? Ah, siapa teh cocok jadi dalama? Jadi nana lu? Jadi bangsa kira pantes. Ah, menghina bro. Dongin lu, aduh sama sama damri dia menang mendahului. Mana emang lain damri itu? Nah, udah nyai. Mobil tiga. Eta teh dunungan saunya lagi. Itu sopan mana? Ya, dunungan. Itu? Dunungan aing bah apa jadi? Aja udah kejam jadi ya sopan dan balik gaji punya mama. Agar itu nggak gaji mak mangar sana bah mana ini? Tapi apa dia mah cerita ada? Oh nana. Oh nana si lain jadi kita jadi anak buah. Anak buah. Anak buah. Si lain dewek anak buah. Buah. Kaitan dua ante dunungan. Dunungan orang dunungan. Unen boy. Itu sopan itu jadi. Unen boy. Ini kudu sopan. Aya naon itu bos? Geng. Mohon. Aja nu. Yang ukin helak dah sih teh. Asyik emong bang. Dunungan ngamuk ya. Nah dunungan siang ngamuk dah. Ini diberi duit tu ini. Ayah urusan jam tangan tetulu sih.
Aduh, dengengin gitu, boy. Saya baru santan tangan lemah, boy. Ini kan lagi kajian ini. Ah, hai nama urang matroli kayaan leweng, boy. Dan? Matroli-patroli kayaan leweng supaya ia leweng aman tentrem. Matroli? Enggak. Nahan matroli deh. Matroli teh kukurilingan. Mariksa. Mariksa. Emang? Dan? Patroli? Matroli teh kukurilingan. Mariksa. Mariksa. Jangan benar aja patroma. Aduh, sekolah. Dari patroma mahulung. Ayo patroli. Ayo patroli mah nguriling. Mau habis yang nguriling. Kalau patroma mah keblok. Udah poeng. Siapa? Mungkin mau mulai ngomong, siapa deh? Mau kan dulu lah, ulang naik balik. Ayo manih malaroh jadi ngulang. Nyaho. Ayo bosen. Nyaho, ulangnya manih di luar nggak ulangnya. Nyarewa. Baru, anak buah manih maka aing deh. Sing dalelek. Nyaho, nyarewa, nggak aing deh. Namikin baik aing. Kecuali sahat, tak kira-kira. Apa kayak kecuali dina, wih. Aduh, ya. Tak gitu ya, Ma. Bro, oke. Udah nguriling, udah gak. Udah siang kuat, Ngarona? Ngarona, udah ngarona. Nungi nyok. Nah, yuk. Nah, cepet, nah cepet. Alah, nyokon nyurung, man. Nyurung, nyurung, nyurung. Prinsipus yung mampang kuhung. Nah, man. Dalam nyawa nyurupan ya mangga cukup si urang lain namanya urang ngarona ya kena pilih urang lagi patroli Gusti saya mangga ayo ni Iraden Piman nunjung abad kalas amer ngadak-ngadak eureun margi ieu marut kacing maruti ningali kentik kangangan margi seueur sato-sato anu dirap kaayaan anak manukan halaliber tina dangdaunan tina tertentel kagarewakeun kuayana di babad Iraden Piman atuh nafsu anu ngahudu-hudu kamarah teu kawadahan Marutas kalau marut ini gali bima kaya. Tersangka geus asup ka tengah-tengah leuweung ai. Puluhan hektar geus dibabad ku ai. Itu sasatoan pikeun kalalumpat. Tingali. Kurawa, aing janji bakal ngapapat pikabean ieu leuweung ka namana. Hei, kisilah. Ulah kaget, Ki. Naon sakang itu aya jelema turulus tinggal ya muka-muka tinggal. Aku warku darah utawi Bima. Ngaran teh? Bima. Bemo. Bima. Urang mana-mana? Lamun dipercayai cina kara asli deh. Oh, anak menak. Nyawa ni setan ini alih satu depika
abret-abretan satu jika anu kagaruahkeun tadi katingali di kajauhan sia jika luaran tangka kaya anu galdeun nepi ka sieun da rokdok naon sia tanggung jawabna memang aing ngapapa dieu leuweung tapi aing ngapapa dieu leuweung aing janji ka dulur aing rek nyieun tempat di mana panyicingan mararanehna ya taing ieu bakal ngapapa dieu leuweung pikeun dijadikeun nagara eta mah problem yeuh bos tapi lamun dina lebah dieu tetep lamun dusta ruksak eta ngaranna leuweung pelanggaran asupna ulah mentang-mentang dirinya anak raja atawa dulur raja ulah sageunah ngadeuk ngaruksak tatangkalan bagi jeung dasar sia susana janai ngaruksak tapi ieu dijang kahirupan dulur-dulur lain bakal jadi nagara anu subur ieu warna marta kuat tangkal kaina sia rek dijualannya illegal logging sia teteh pembalakan liar katingarana cinta menjawab sia geus ngagaleuwahkeun ieu nu disebut alas merdani ganung hati adu hareupan jeung aing jeung dulur aing jeung balan-balan aing nyaho aing bakal tanggung jawab lamun sakira-kirana dinuloga patutunggalan jeung aing cieu bener teh ngomong teh teu salah dari keprakeun tepung wakul saya banget ieu urang ngajar sia jelmaan ki dewa ki sawarga yang indra sileung yang wayu sahia sesekali kuang awal ini hasil sahia tali kuang cahaya ilang bumi Sahaya hilang bumi Luar sahaya sesekar hilang Sahaya hilang bumi Kabiat cahaya ini masih nami Cahaya ini masih nami
tuna. Bima, ieu yang disawarga paling loka. Lulus sidep nyorang hiji hahalang jeung rurungkan. Eyang wanjina deut mere parabotkeun ngababad ileuleuh. Karunya dulur-dulur hidup katalang sarak katalang sanjing kabada golenganna lanceuk-lanceuk hidup di Astina anu ngeukeuhan nagara tapi ayeuna jadi bening sereng pacengkada. Tarima ieu gada nu disebut gada rusak polong. Baik kita bawa hidup eyang deut ulah nikah sawarga eyang ngadoakeun mugi hidup angsal damang sapanejat. Pamit eyang deut ulah ka sawarga ka saep. Inggih. Pamit. Aing beki teuleuh geus ngababad caburan tunda dihancuan siang kesan kalah paranti nyokot tinggal tentu bakal kasampur deh kasarius gimana menengahin Pandawa Arjuna kairing Semar Badranaya Sapala Putra orang tinggali hampir puluhan hektar parantus tempat nyaita yuti mana babat alas kamar bagi hari wang mana bisa tengah hingga alas kamar kakang Semar di sini nu kau larik ngerdeh laka capekan mana baru dah asta ingat dawala garing ulah lobating heureuy ka deui leuweung teuweung geledegan tangtos leuweung gonggong sima gonggong kakang Badranaya saudara kaula rek nyarireukeun heula ka cape ucu ulah wah juragan anong ieu da luhut leh kesang ieu ngababad leuweung teleng perkara henteng ieu teh laras kulah wanci nareureuh itu geuningan kakang silaing ka dieu kitu cepet ulah da wala ulah mah reng beda sora ngaranna ngengkreng si gareng mah iya teh kada dieu sadia dieu kitu ucu ka dieu ka dieu hayang mah mah da lana teu wayah gawe euy ulah salempang acana pei ulah lubar kasumangetan urang teh nya dadunungan dadunungan urang ieu teh dina ngababad leuweung mudah-mudahan deui ari dina kasalametan deui kade deuleuh ieu teh leuweung sanget deuleuh sanget pisan leuweut sanget leuweung gonggong sima gonggong pangan cikanana dedemit pangan cikanana siluman umata kade ulah saomong-omong na lamun lain omong keneunana ulah songkal teuing reng geuningan kitu ulah songkal coba sasudara nya kudu dijaga sumut teh nya cing lantip sabab naon sasangat-sangat na leuweung walawi sangat tibatan sumut tanloba jelema anu rupu badung rapu lemah katuruban tadeu beureum
tapi kadendam gara-gara tina sungut apanya mata gelat-gelat jaga giletah teh satu bagian akal jeung pikiran oh malah ayeuna katambahan teh ya umat ya pak heeh pan ai baheula nepi ka ayeuna mah bisa jadi eta abdi masih keneh berlaku yeun mulutmu harimau mu tah geuni katambahan ayeuna mah pan era mah ayeuna mah geus kabeh jelema teh nyar ka HP naon teh teh pak jarimu adalah harimau mu tuh itu geuni ayeuna mah namahan ieu teh pribahasa teh bahaya teteh geje teh loba pisan alatan salah nunda atawa nyeun status loba jelema nu kasinggung teh kurang-kurang jelema parasa alatan nyeun status ya ucu tah lain naon alhamdulillah rela gareng alhamdulillah rabbil alamin yaitu di Sukadaya Desa Sukasari Kecamatan Dawan Kabupaten Subang wapuh kada pangersana Bapak Haji Dedi Mulyadi binaraga ruat jagat mapak hujan alhamdulillah luar biasa tatara aya acara samudaya kieu nya mudah-mudahan ada biasana mah urang di hari-hari we gini aya hujan teh urang teh kedon kitu we seolah-olah biasa aya seolah-olah biasa padahal kan dia teh hiji kejadian anu luar biasa gitu nya dibagiakeun ku urang kapan urang teh halodo sakitu entak-entakan teh apan tigerat ku cai nya karasa meureun tigerat ku cai mah di mana salah sahiji contohna pangersana Bapak Haji Dedi Mulyadi nya kalingkungannya asa sama hirup teh geuningan dibuktikeun ayeuna make jeung aya ruat jagat mapak hujan mudah-mudahan sadayana cingkaruan nya boh lahirna boh batina alhamdulillah apa nanjeuna deuh luar biasa eta hiji ikhtiar Kang Dedi Mulyadi nya eta dina ngabukpak lemur ngadegkeun lemur Pakuan nya urang balik deui kana alam urang urang balik deui kana lingkungan urang kudunya ahdi ka alam sabab sacara teu langsung urang dikubur teh ka alam ya pak eta pisan geus ya kumohon ya kumatang urang teh kudunya ah ka alam di mana urang di ah ka alam alam ge pantang tumpek ka jeung ka urang teh ulah itu pisan kitu nu matang urang cocok urang dojong ku sadayana ieu kagiatan nya ya ten Ini dia malah tidak nyanyi dia ulit. Ini lah, dia nyanyi cemelah. Siap. Resep.